Terka takwa dunia maya dengan sejuta retorika. Adegan sinema inspiral bukan hati kosong. Wajib jangan pada dong, jangan pada dong. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Para pemerhati channel Bahlodong YouTube. Alhamdulillah malam hari ini kita bisa bercengkrama seperti biasa, tapi dalam kondisi yang agak berbeda dari biasa. Yang seharusnya Al-Ustadz Adnan Taufik, guru tahsin kita, hari ini hadir, tapi ternyata beliau ada halangan, dan kita isi kajian hari ini dengan format yang sedikit berbeda. Kita akan melanjutkan bahasan kajian tahsin dengan sedikit tafsir melalui diskusi kita bersama. Bagi pemerhati channel YouTube Bahlodong, silakan untuk ikut berpartisipasi, untuk ikut memberikan tanggapan dalam diskusi ini. Hari ini kita akan membahas tentang tema surat Al-A'raf ayat 172. Acara ini kan acara improv ya, tidak terlalu serius juga lah. Kemasannya kita bebas ngobrol, tong serius nih ngatur terkerasa ya Pak Inga. Nu biasa. Kita akan diskusi, kita terjemahkan ada apa di balik ayat ini. Terjemah harfiah dulu ya. Wa id akhazar rabbuka min bani adama min zuhurihim. Wa id, dan ingatlah ketika. Setiap kalimat iz itu peringatan, dan ingatlah ketika itu pas terjemahan. Jeung sing ingat nalika, bahasa urang nama, bahasa siletik. Regreg ya para punakawan yang biasa hadir di kajian tahsin Kobong Bahlodong, di Tepas Ilmu Kang Ujang Didu, Pasiletik. Orang-orang hebat di sini, orang-orang penting terpenting. Iya, harus li. Aya Pak RW. Pak RW sabaraha teh hilap deui? Pak RW genep nya? 16. Pak RW 16. Saya Ustaz Diman dan yang lainnya di sini. Juga tuan rumah Kang Ujang Didu. Sok ngaracung sareng capole anu hadir di dieu madep sareng program gelar acara kajian tahsin Bahlodong malam ini. Wa iz, dan ingatlah ketika akhaza, Allah mengeluarkan, akhaza mengeluarkan, rabbuka Allah Tuhanmu, mim bani adama dari keturunan Adam. Ini bicara tentang kita, dan Allah mengingatkan agar kita jangan lupa asal mula kita. Kita itu siapa, dari mana. Ini tasarruf dengan ayat 28 ya, 27 surat Al-Baqarah. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Bagaimana kamu bisa kufur, mengingkari kepada Allah, padahal kamu itu asalnya mati, tidak ada, itu mati maksudnya ya. Sebelum dicipta itu mati.
Fa'ahyakum, kemudian Allah menghidupkan kalian, menghadirkan kita dalam wujud, tapi masih tetap mati, gitu ya. Jadi mati tidak ada sebelum diciptakan, kemudian mati setelah ada tapi belum bernyawa. Itu tapi masuknya mati yang ke satu. Mitatani wahayatani. Jadi manusia itu mengalami dua kematian dan dua kehidupan. Mati sebelum ada dan setelah ada di dalam rahim ibu kita. Sebelum diberi nyawa itu tetap mati. Nah, setelah Allah meniupkan ruh pada usia 4 bulan dalam kandungan ibunda kita, kemudian yang mati itu dan sudah berbentuk, sudah kelihatan, tiba-tiba bergerak. Karena ruh Allah ditiupkan pada benda asal mula kita. Kita dicipta oleh Allah itu dari asal tidak ada menjadi ada, kemudian sebelumnya lagi asal dari, seperti Al-Quran menyebutkan dalam ayat lain, mimani yumna. Manusia itu dari cairan yang sangat hina, sperma ya, dan digabungkan, disatukan dengan ovum, bibit dari perempuan, bersatu dari sekian miliar sel itu menjadi bentukan wujud yang nantinya menjadi manusia. Dan dari sel-sel yang bermiliar-miliar itu hanya satu yang jadi. Kemudian tumbuh jadi segumpal darah dan daging. Dan dilengkapi kemudian dengan tulang belulang. Nah, dari sana Allah kemudian bertanya kepada kita. Ini semacam ejekan lah. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Kamu ini sok jago, padahal kamu itu siapa? Apa? Kan sebelum jadi manusia itu apa ya? Bukan siapa. Nah, apa bedanya dengan makhluk-makhluk benda mati lainnya? Kemudian oleh Allah dihidupkan. Fa'idha hiya khosimun mubin. Nanti dalam ayat lain dinyatakan lagi. Dari makhluk yang apa bedanya dengan makhluk yang lain, makhluk mati bahkan, hidup itu setelah diberi nyawa, tiba-tiba makhluk yang begitu hina dina, yang tidak ada artinya, tiba-tiba khasibun mubin, menjadi makhluk yang begitu berani membangkang dan menjadi makhluk yang kufur kepada Allah. Fa idza hiya khasimun mubin. Ini yang oleh Allah ditanyakan kepada kita, dan kita harus menjawab bukan dengan lisan, dengan bahasa, tapi dengan tafakkur dan sadar diri gitu. Bahwa seyogianya manusia itu dengan pernyataan dari Allah itu menjadi manusia yang bersyukur, menjadi manusia yang introspeksi, bahwa kita tidak ada apa-apanya sebelum kita ada apa-apanya. Apalagi setelah kita bicara tentang ruh yang Allah tiupkan kepada jasad mudghah itu, jasad yang berbentuk benda mati tadi, pada usia 4 bulan atau 120 hari. Pada saat itu pula Allah kemudian memberikan nilai qadar kepada makhluk yang mati tadi, kepada kita. Ketika daging mati, kemudian manusia, dan ditiupkan ruh itu pada usia yang tadi. Nah, ruh itu yang kemudian disatukan dengan qadar
nasib manusia kelak. Manusia itu nantinya nasibnya kodok-kodarnya seperti apa. Jadi ada kodok ya, ada kodar. Kalau kodok itu ketentuan yang tidak bisa ditawar. Ya, ketetapan. Tidak bisa nawar-nawar lagi. Nasib kita itu. Finishingnya nanti di mana kita. Itu yang paling kita perhatikan. Apakah kodok kita itu berakhir di surga atau neraka. Yang tidak bisa dirubah lagi nasibnya itu. Tapi kalau kodar itu ukuran yang bisa dirubah, diusahakan. Bisa kita dimodifikasi lah. Kodar itu jadi ukuran itu bisa ditambah atau dikurang. Kalau kodok itu sudah tetap seperti itu. Nah, nanti ada contoh. Kalau kita berjalan selangkah ke depan, maka tidak bisa lagi mengulangi langkah yang tadi. Waktu yang sudah lewat itu sudah. Meskipun kita diulangi lagi, tapi bukan yang tadi. Beda waktu. Itu waktunya kan yang tadi. Kodok, masuk kodok. Nah, itu kodok. Setelah kita melangkah satu langkah ke depan, maka itu adalah kodok yang tidak bisa diulang lagi. Jadi yang tadi itu yang tadi, bukan yang sekarang. Yang sekarang beda lagi. Tapi kalau kodar itu dengan usaha. Langkah kita itu salah tadi. Harusnya bukan ke sana. Kita balik lagi dan mengambil jalan yang lain supaya tidak celaka. Nah, itu kodar. Ukuran itu ambil saja. Itu bukan ukuran saya tidak setuju dengan kodar itu. Maka balik lagi ke langkah, dimulai lagi dari langkah tadi. Memperbaiki diri itu kodar. Jadi jelema geus ditangtukeun dina rahim indungna bagja cilakana beunghar miskinna surga jeung nerakana. Ditangtukeun tah ku Allah teh. Itu sudah tentu di dalam rahim ibunya pada usia yang tadi. 4 bulan yang tadi. Kemudian ada persepsi. Bisa jadi ada yang berpendapat bahwa kalau nasib kita sudah ditentukan, nasib itu masuknya ke kodo dan kodar ya. Nasib itu ada di kodo dan kodar nanti. Toh untuk apa kita memperbaiki diri? Karena Allah sudah menentukan nasib kita itu celaka, miskin, bahagia, sengsara. Itu jawabannya seperti apa ya? Jadi kalau teh ditangtukeun dina rahim indung teh, ieu jelema teh pibeunghareun, pimiskineun, pibagjaeun, picilakaeun, kaasup, pisurgaeun, pinarakaeun. Tuluy aya anu boga anggapan yen kusabu ditangtukeun teh teu kudu ibadah. Keur naon da geus ditangtukeun ku Allah pan. Geus ka neraka mah ka neraka gitu kan nya. Persepsi itu pasti ada. Nah, itu jawabannya seperti apa? Harus ada jawaban karena itu logika. Logika ya harus dengan logika lagi. Kalau ada orang seperti itu beranggapan bahwa nasib sudah ditentukan oleh Allah, surga dan nerakanya, kemudian dia tidak berusaha berikhtiar karena beranggapan seperti itu, akhirnya dia tidak mau beribadah kepada Allah. Toh beribadah juga kalau sudah ke neraka mah ya ke neraka saja. Karena sudah ditentukan. Ini jawabannya. Jadi Allah juga sudah menentukan orang yang bicara seperti itu di dalam rahim ibunya bahwa nanti ketika lahir dewasa dia akan bicara seperti itu. Hasil itu berarti kodok, Pak. Nanti kalau dia tetap dalam posisi beranggapan seperti itu dan sampai mati dia dalam keadaan pendapatnya seperti itu kodok. Apa nih? Dihargai yang menghargai mah. Kodok itu berapa? Berarti kalau pendapat yang kedua ini yang disinyalir, yang kita jadikan alternatif, bukan lagi pendapat yang tadi, tapi kita beranggapan bahwa Allah moal nanggeuy ti bongkokna bahasa Sunda mah. Melak cabe jadi cabe, hade jadi bonteng jadi bonteng.
melak HD jadi HD, goreng jadi goreng. Mustahil Allah anu HD engkena jadi goreng. Atana bisa balikna. Maknya jelema anu ibadah taqarrub diri ka Allah ka neraka gitu. Atana bisa balikna. Dengan persepsi seperti itu maka lahirlah kekuatan semangat bahwa kita berusaha sekuat tenaga, ikhtiar sekuat tenaga, toh Allah tidak akan salah menempatkan kita di mana setelah kita berusaha ikhtiar. Ternyata dia dengan persepsinya yang kedua ini berusaha sekuat tenaga beribadah kepada Allah dan ternyata benar. Tidak kemana dia akhirnya dia ke surga. Nah itu sudah ditentukan oleh Allah di dalam rahim ibunya bahwa dia itu akan berpersepsi seperti itu dan betul saja dengan persepsinya akhirnya dia masuk surga. Tinggal pilih saja, silakan mau bicara yang mana. Mau yang bicara yang pertama bahwa nasib nages ka neraka atau saya kan neraka teu ibadah di kitu mah berarti kesitantukeun manehna bakal nyarita kitu tina rahim indungna keneh engkena teh bakal kitu ngomongna teh tapi ka maut. Artinya bahwa dari ketentuan Allah itu adalah rahasia yang harus dibongkar. Jadi ada rahasia yang bukan rahasia. Jadi rahasia yang bukan rahasia. Rahasia itu menjadi bukan rahasia setelah kita tahu bahwa itu adalah rahasia. Ya. Iya, udah saya tik mamat tak naon. Nah, rahasia mamat. Rahasia maut teh orang apa bakal maut. Nah, kita tidak tahu kapan mati. Tapi oleh Allah diberitahukan bahwa kita itu akan mati. Nah, rahasia mati mah. Mati itu rahasia. Tapi kita yakin dengan rahasia itu bisa dibongkar dengan keyakinan bahwa kita akan mati. Ada bukti-bukti orang lain mati. Makanya orang mual gitu. Kematian itu gaib. Tapi suatu hari tidak percaya kepada hal yang gaib itu ini dinilai keimanan yang super oleh para ulama yang disebut dengan mahdul iman. Mahdul iman itu ketika kita ragu dengan hal yang gaib karena kita belum mengalami hal gaib itu. Seperti kita ragu dengan alam kubur itu ada atau tidak ada. Karena belum ada yang bisa membuktikan, tidak ada yang kembali lagi dari kubur itu, kita belum mengalami bersih terasa ragu-ragu itu. Ini ada atau tidak ada? Dzalika min mahdil iman. Para ulama menyatakan demikian bahwa keraguan-raguan kita itu adalah sebetulnya. Kenapa itu dihargai sifat manusiawi kita oleh Allah bahwa kita tidak serta-merta percaya dengan hal-hal yang belum dialami. Itu dihargai oleh Allah. Nah itu iman yang murni. Hebat orang ini. Koma tapi catatannya itu belum selesai. Jika keraguan-raguannya itu diikuti dengan rasa takut, bagaimana kalau ada? Ketika diikuti dengan ketakutan, bagaimana kalau yang diragu-ragukan itu terjadi dan ada, maka dia bersiap diri. Khawatir yang diragukan itu terjadi, maka dia bersiap diri. Apa ruginya kalau saya bersiap diri mempersiapkan yang diragu-ragukan itu? Secara moral saja, toh kita sudah berbuat kebaikan, meskipun yang diragukan itu memang ternyata tidak ada, toh kita tidak rugi. Itu logikanya. Ya Ustaz, ada perkarasan di panik dan Kumaha? bagaimana cara menyikapi orang yang susah disikapi, contohnya ketika kita memberi nasihat tapi tidak dianggap. Masih banyak orang-orang yang mau menganggap. Jadi mending keneh urut nu gelo jeung urut nu cager mah. Eta teh gelo heula. Hiji waktu mah cager dinasehatan teh. Baheula mah cenah urang keur gelo dinasehatan teh tak kitu. Mudah-mudahan kadengengan kudu dinasehatan.
Jadi kewajiban kita mah hanya sebatas menasehatinya. Sampai di situ saja. Innaka latahdi man ahbabta. Kamu tidak bisa menasihati, memberikan hidayah kepada siapa saja meskipun dia itu orang yang kamu cintai sekalipun. Satu. Kemudian Allah menjelaskan lagi di dalam Al-Quran, laisa alaikum hudahum. Hidayah itu bukan urusan kamu, tapi mutlak itu Allah. Jadi kewajiban kita betul kembali bahwa kita punya nilai itu dari ikhtiar menasihati, punya nilai saham dari menasihati meskipun dia tidak mau dinasihati. Tengah gugu lah, urusan maneh. Nah, kewajiban orang mah ngingetan. Fazakir inna fa'atil dzikra. Berarti suksesna dakwah teh lamun urang tos ngajak sanes diajak niru ajakan urang. Ta eta anu sok ditepikeun sadeka sana mah eta teh anu sok nepikeun teh nya. Jadi irah eureuna dakwah teh mun geus maot teh urang. Eureun ulah dakwah we geus maot mah omat eta mah nasihat. Diomongkeun atuh. Bagaimana Nabi ketar-ketirnya menghadapi pamannya sendiri, Abu Thalib. Apakah Nabi yakin bahwa Abu Thalib itu tidak akan bisa masuk Islam? Kan Nabi itu tidak yakin. Ini pasti masuk Islam. Tapi akhirnya Abu Thalib tidak masuk Islam. Tapi Nabi terus berdakwah dengan keyakinan. Jadi kewajiban kita memang kembali bukan hasil tapi ikhtiar. Ikhtiarna nu dihargaan. Itu beban kalau kita setiap penilaian dari Allah itu hasil loba nu gagal atuh nya. An gagal jeung gagal ngajak teh pan. Lolobana ditolak. Nabi pasti bakal menurunkan diri tina kenabianana. Tapi kenapa Nabi terus semangat? Karena yang jadi objek targetnya adalah usaha dan ikhtiar. Ulah balik ke Nabi Yunus katanya. Nabi Yunus udah asa teu ngaku beulik dina surat naon. Urang ge udah nulikan nya kita deui ka nyalahkeun ini ka sasanya geus diterei ku lauk. Dia menang kupon 3 kali. Itu manusiawinya memang setiap nabi juga ada ya sifat basariahnya. Contoh manusiawi dengan Ya, seperti putus asa. Putus asa. Berarti urang mah kudu meranganna ka jami nu nyarek dakwahnya. Tak eta. Jami nu teu ngagugu ya. Baik Eta. ngagugu mah eta lain urusan urang. Nah, Tapi lamun nyarek kana urang dakwah tah berarti nitah urang ajak nya. gitu bener pisan itu mah. Jadi dakwahan jelema anu mung diajak dakwah gitu. Sina daekeun babarengan atanawi paling teu ulah halang-halang lah. Geus cukup gitu ge. Leuwih riweuh sabenerna mah jalma anu geus kuduna mah manehna nu ti heula anu babarengan jeung urang daek diajak dakwah tapi malah manehna anu ngahalang-halang. Matak ngajak teh kudu kanu deukeut heula geuning. Orang-orang yang terdekat supaya jadi kekuatan. Wa anzir ashiratakal aqrabin. Dekatilah, dakwahilah orang-orang terdekat di kalangan kalian supaya jadi kekuatan. Tapi hidayah tadi urusanana. Anu ku urang diharapkeun teh dulur urang, karabat urang, sobat urang, tapi malah maneh anu jadi hahalangnya. Teu kurang eta teh. Mata kayak ikhwan aya ikhwat. Eta bedana teh anu katalian ku getih. Ikhwan mah saleresna, pami ikhwat mah ikhwatu iman geuning. Teu katalian ku getih tapi saakidah. Ari jelema anu jauh malang-mang mulungung. Teu katalian ku panca kaki tapi jeung urang leuwih ti dulur sorangannya. Leuwih raket, leuwih babari diajak. Tapi jelema anu katalian ku getih dulur sorangan eta nu ngahalang-halang eta kajadian pan nabi nyalira kahalang-halang kudu jadi paman. Ada aya di pertarosan misal bagaimana tanggapan mengenai orang yang selama hidupnya bermaksiat tapi ketika menjelang matinya tobat dan orang yang selama hidupnya soleh tapi menjelang matinya dalam kemaksiatan. Jadi aya anu mimitina alus, tungtungna butut gitu nya. Jeung aya anu butut mimitina, tungtungna alus. Ieu nu disebut husnul khotimah, suul khotimah.
Memang target kita adalah husnul khotimah, apapun siapapun dia, seperti apapun asalnya, asal mampu akhir hidupnya bagus. Nah, itu intinya. Tapi semudah itukah? Nah, ini yang jadi masalah. Ini yang disitir di dalam hadis Bukhari, bahwa ada orang-orang yang begitu dijaga dirinya supaya tidak keluar dari syariat, tidak keluar dari hidayah, tapi ketika satu langkah lagi dia masuk ke surga, tiba-tiba terjerembab, dia menjadi ahli neraka. Itu hadis Sahih Bukhari ya. Tapi bukan termasuk yang tadi, sudah dari sananya ada kodok. Ah, itu pokoknya asal akhir hidupnya dia di mana, finishingnya seperti apa, nah itu kodok ya. Jadi kodok kehidupan manusia itu ketika dia mati dalam keadaan seperti apa. Selama dia masih ada takdir bagus dari usahanya, sehingga ketika dia harusnya masuk neraka tapi husnul khotimah ya, keisukaneun maut manehna tobat, itu kan husnul khotimah bagus. Atau sebaliknya, kodarnya itu, takdirnya itu berbicara lain, sebaliknya yang dinyatakan dalam hadis Bukhari tadi, kuduna masuk surga geus salengkah deui, aduh ti guru banget ulah juri slot tuh nya. Ternyata balasan ke di akhiratnya secara logika mah ya menanggapi dari Denudian channel. Kurang mana pantas goreng rupanya. Jadi ya, kami secara logika mah kayaknya imbang gitu, nu tadina ieu nu teh tadina HD tuntunan goreng jadi Sultimah. Nah, ya oke kan selama hidup nama soleh eta teh. Tapi pas akhirna jadi non jadi maksiat. Jadi Sultimah dibalik katanya. Nya intinya kan kumaha ke babalesna di akhirat gitu teh. Mohon. Aya hitung-hitungan asa genah teuing meureun aya kitu meureun nya. Kitu nya sok aya. Mun dibahasakeun mah. Dibahasakeun ieu mah. Jadi keteh aya anu di neraka bari nginum kopi. Genah. Di surga udud ngopina di neraka gitu. Jadi imbang gitu. Jadi akhir nama terserah apakah amalnya itu ditimbang dulu kan. Jadi amal baik buruknya berat yang mana timbangannya. Pertama itu akhir hidupnya seperti apa. Meskipun akhir hidupnya kita sinyalir dia itu jelek, tapi bisa saja masuk surga dengan catatan dia harus masuk neraka dulu, gitu kan. Jadi dipunahan heula gitu. Tapi asal akhir hidupnya dia bagus, betul-betul tobat nasuha, meskipun menjelang detik-detik kematiannya dia bertobat, nah itu tetap masuk surga. Karena kan sudah tobat kan. Kan yang disebut dosa itu terhapus dan tidak menjadi catatan jadi balasan nanti kalau dia sudah tobat dari dosa itu. Diputihkeun. Nah itu jadi kita wallahu alam bisawab itu hitung-hitungan itu real saja berdasarkan dalil. Jadi asal husnul khotimah saja gitu. Tapi semudah itu kan, nah itu pertanyaan yang sulit. Cacak gitu kan tadi dina kaidah usul fikih mah mafhum muwafaqah wal hitam. Cacak anu dijaga diraksa wae gitu. Ku hidayah ti awal bisa diberubah. Nah bisa nu kitu gitu. Tapi dengan kehendak Allah bisa saja terjadi. Nah hitung-hitungannya kita tidak bisa ngitung real kalkulatif karena kita berpikir ada ketidakadilan maknya gitu kan. Seperti tadi. Tapi tidak. Karena diimbangkan dengan kesulitan seperti itu yang jarang terjadi, yang sulit terjadi, maka bisa saja itu terjadi. Dan itu pun terjadi zaman Nabi kan. Orang-orang yang tiba-tiba menjadi husnul khotimah, padahal dia itu siapa asalnya. Detik-detik kematiannya dia husnul khotimah. Oleh Nabi juga huwa ahlul jannah. Nah itu merujuk kepada pernyataan Nabi saja, dia ahli surga. Nah itu jadi ini pelajaran menjaga bagaimana supaya kita husnul khotimah. Hidayah yang sudah ada itu latihan kan supaya akhir hidup kita itu bagus. Dilatih ti ayeuna itu logikana.
Jadi jelema anu teu make logika mah engke we nu penting mah dina akhir hirup bisa ngucapkeun la ilaha illallah gitu kan. Ngapalkeun ti ayeuna. Ngapalkeun ti ayeuna. Kungsi didongengkeun pan aya jelema anu tukang rucah, jelema tukang maksiat hayang ngabuktikeun pokona asal akhir hirup we la ilaha illallah. Sok cenah urang rek bunuh diri euy. Paehan. Nah eta paehan cenah urang hayang asup surga cenah. Urang tukang minum, tukang mabok, tukang rucah awuntah. Tapi asup surga sababi dalilna. Man qala la ilaha illallah akhiru kalamihi dakhala jannah. Asal akhir hirupna ngucapkeun la ilaha illallah asup surga. Erek urang. Paehan urang. Nah kitu. Bere bedogna. Teu aya sangsina naon. Jadi bebas hukum. Maehan ge bebas. Nya we. Tapi kade cenah eta dicirian ku urang ku video sing gede celebah dia cenah nya ngadekna kitu tah masalah nama. Nah da eta mah rek ngucapkeun la ilaha illallah gecrek luhur teuing goblok cenah bagong sia. Si bagong teh lah. Pae pila ge salah nyirian ku sepidol. Kuduna salah ngadek. Nyirianna bener. Jadi bagong tuh. Ya bagong lain la ilaha illallah man. Andere kan Eta rek la ilaha illallah jadi. Jadi konsep hirup teh la ilaha illallah teh tauhid teh kahirupan. Jadi lain kalimah anu ngagalantang begitu fasih sanajan latihan oge. Ari kahirupan teh la ilaha illallah. Tak kitu filosofina nya. Jadi Biasakan. ta eta enteng bangga gitu. Bangga lebah mana, enteng lebah mana. Urang tos ka prediksi. Anu tadi wae hayang husnul khotimah teh geuning hese sakitu awal mah dijaga. Sekaligus bahwa hidayah itu mutlak. Itu Allah finishing yang punya hak prerogatifnya Allah. Urang mah sakadar ikhtiar teh balik kana ikhtiarna tadinya. Jadi oi kana patarasan tadi teh jadi tugas kita itu adalah ikhtiar. Memberikan hidayah kepada orang hanya sekedar ikhtiar. Hasilnya Allah ya. Nah, jadi kita kembali ke awal bahwa kenapa kemudian nasib kita itu kita sendiri yang menentukan. Surga neraka itu bukan siapa-siapa, tapi kita sendiri. Surga kita yang menentukan akhirnya. Kalau begitu di mana hak Allah yang menentukan bahwa nasib manusia itu ditentukan oleh Allah setelah kita menentukan sendiri. Pilihan kita di mana? Nah, maka Allah menentukan. Oh, dia memilih itu. Maka Allah menentukan nasibnya setelah dia punya pilihan. Kenapa? Buktinya apa? Buktinya dirahasiakan. Nasib kita tahu tidak akan miskin atau menjadi orang yang sugih. Beunghar tanapi malarat. Lamun ku Allah geus dibejakeun rahasiana teu dibuka. Kakara urang bisa nyokot sikap anu tadi. Lamun aya jelema anu tadi keur naon ibadah ge. Lamun geus dibuka rahasiana. Kusabab ku Allah tadi buka rahasia, maka rahasia itu milik kita. Maka lahir ayat surat Ar-Ra'd. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan menentukan nasib seseorang, bagus buruknya, miskin kayanya, bahagia dan celakanya, surga dan nerakanya kecuali sendiri. Gitu kan ayatnya. Sekarang makin netral bahwa setelah kita menentukan sendiri dengan tidak dibuka rahasia, sok buka rahasia kesorangan mereka mana gitu inti nama. Berarti matematis ya Ustaz ya. Tah gitu leres matematis bisa nih ya mah rahasia anu ku urang kudu dibongkar. Jadi rahasia anu lain rahasia teh eta gitu. Gaib anu yang tidak tersembunyi itu sebetulnya gaib yang bisa dirilis, bisa dibuktikan. Kenapa? Karena ya Allah sudah memberikan tawaran. Jadi tawaran
yang tadi itu bukan telak prerogatif Allah menentukan sebelum orang menentukan, tapi setelah orang yang punya nasib atau takdir itu menentukan yang tadi. Nah, begitu ya. Apakah kita masuk surga? Ya jelaslah. Kan rujukannya ada, kata Nabi, kullu ummati dakhalal jannata. Setiap umat kami itu semuanya masuk surga. Itu sudah pasti itu. Illa man aba, kecuali yang merusak takdirnya sendiri. Arti man aba itu yang menolak. Siapa? Man atau ani, faqad atau Allah. Dahulal jannah. Barang siapa yang mengikutiku, kata Nabi, dia itu menentukan takdirnya dengan taat kepadaku menjadi ahli surga. Waman asoni faqad aba. Tapi barang siapa yang merusak takdirnya dengan maksiat kepadaku, maka dia itu ahli neraka, merusak takdirnya dengan tidak taat kepada aturan dari Allah dan Rasulnya. Hari dalil ieu teh Ustaz berlaku untuk kegiatan kegiatan keagamaan hunggul anu berkaitan sareng ibadah dan lain hana atau universal menyeluruh sareng kegiatan duniawi Ya, itu dalil umumnya kullu ma'rufin sedekah. Setiap kebaikan itu menjadi nilai sedekah, nilai pahala surga maksudnya ya. Tapi nanti dibatasi dengan surat Al-Ahqaf ayat 15. Lupa kalimat teh. Rabbi auzini an askuroni matatalatian amtalaya wa ala walidaya wa an a'mala solihan tardohu. Orang yang akan ditempatkan oleh Allah masuk surga lah. Dia itu yang berbuat amal soleh secara umum, siapa saja, tapi secara khususnya tardohu yang Allah ridho dengan amal soleh itu. Jadi amal soleh secara umum dia itu jadi kebaikan buat dia. Apakah kebaikan di dunia sebagai harga dirinya, dia menjadi mulia, orang-orang menyebutnya dia itu orang hebat, itu amal soleh. Seperti non muslim lah, memberikan nafkah ya, infak kepada kita, memberikan jariah semacam apa, meskipun bukan jariah namanya, kebaikan saja, amal soleh itu, tapi hanya buat dirinya sendiri, yaitu dengan terangkat harga dirinya, orang-orang menganggap dia mulia, tetapi kalimatnya tardohu, apakah Allah ridho? Maksudnya terbawakah amal solehnya itu ke akhirat? Tidak. Jadi ada yang terbawa, ada yang tidak. Kalau sesuai syariat, sesuai tuntunan, itu pasti terus jadi pahala surga nantinya. Tapi pahala dunia paling tidak dia sudah punya. Nah itu secara umum universal itu kebaikan buat dirinya sendiri paling tidak. Kemudian buat halayak, orang-orang menjadi segan, menghargai, dianggap mulia secara kasat mata manusia. Universalnya seperti itu. Tetapi secara khususnya yang tadi, yang surat Al-Ahqaf itu, tardohu yang Allah ridho, menjadi pahala imbalan nanti di akhirat. Berarti upami kitu mah misalkan tina dari anu tadi Ustaznya kan sahur Rasul teh nah kabeh umat kaula bakal asup ka surga ila man abah tah panan ngaliman teh nu tadi aya definisina ngaruksak kana amalanana dan sajabina. Berarti upami dari eta bisa diterapkan dina urusan kabeh urusan gitu, urusannya urusan kehidupan orang pikeun orang surga, pikeun orang akhirat. Berarti orang bisa nyimpulkeun nya. Contohna misalkan aya imah misalkan contoh kitu nya. Sahabat Rasul teh misalkan anu jago dina usaha teh Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan. Lamun hayang beunghar tuturkeun cara urang misalkan ibarat amat biasa kitu tuh Ustaz. Biasa. Jadi beungharna jelema teh ngasupkeun manehna ka surga. Iya. Nah, gitu. Teh berdasarkan ayat 148 surat Al-Baqarah. Walikullin wijhatun huwa muwalliha. Setiap manusia itu punya potensi yang memasukkan dia ke surga.
Jadi asup surga nanti aya nuku ilmu, aya anu ku katakwaanana, aya anu ku tanagana, lajeng aya anu ku hartana. Siga Zubair bin Awam asup surgana kunaon? Satya. Berarti masuk surga mah ilmu pasti. Tak geuning. Dannya. Jadi ilmu pasti. Ini lamun orang ngalakukan dia, orang pasti ke surga. Dan menjadi pertanyaan sanggup ngalakukan etana gitu. Tak geuningan. Solusina kumaha tuh? Ah sanggup we kitu heulaanan. Pertanyaanna ulah di hese-hese. Engke pertanyaan kedua anu kudu hese mah. Lamun aya pertanyaan ari urang sanggup migawe hiji perkara nu bisa ngasupkeun ka surga sanggup gitu ya. Terus Sanggup ya, Mas. sana naon geus teu sanggup. Rek kumaha ngajawab pertanyaan nu kadua. Jadi aya dina ilmu pendidikan mah disebut low question, pertanyaan tingkat dasar anu sifatna pilihan. Ari urang hayang asup ka surga tong hulang-hulang. Ngajawab eta wae hese komo dina prakna gitu. Itu low question, pertanyaan yang sangat mudah sekali ulah mempersulit diri. Kakara nu kadua, pertanyaan teh bertingkat. Naon dasarna sanggup teh gitu. Cik boga data naon? Pangna urang sanggup asup ka surga teh sugan boga amal naon? Nah, pertanyaan kedua. Eta perlu demo. The middle question disebut teh. Pertanyaan selanjutnya, sanggup tuh orang menghindari amalan anu pinarakaeun. Tah eta PRW leres gitu. Ya salah awal nama kia, misalnya awal nama berpemahaman dina ilmu dina ilmu usaha dan ilmu agama itu sesuatu hal yang berbeda. Ana berasumsi bahwa ilmu usaha mah pasti matematis itu contohnya hiji kali hiji gitu 2 tambah 2 4 gitu nya kan kurang ana gaduh teori bahwa jadi urang teh kudu bisa ngajawab pertanyaan anu dilahirkeun. Contohna ada target, nanti target itu cara mencapaina kumaha teknisna kumaha tak urang teh kudu bisa nepi kana target eta teh urang kudu bisa ngajawab jeung ilmuna Hartos. sabieuna mah gitu. Masuk akal eta. Kalau untuk urusan akhirat ternyata aya kodo jeung kodar teh. Kalau untuk urusan akhirat mah kan urang dina rukun iman aya iman kana kodo jeung kodar lantaran di surga jeung dina neraka lagi atos ditangtukeun ku dalil ayat anu ayeuna ku urang dibahas. Tapi setelah nyabil ngadangukeun ternyata ilmu pi akhirateun oge sama pasti. Nanti nggak orang beren bisa ngajawab buat anu tadi ya. Bisa asup surga ku online bisa gitu. Namun diibaratkan dia mah Usman misalkan aya ucapan Usman atau Abdurrahman bin Auf. Usman bin Affan teh yang beunghar nyatuturkeun cara urang. Onliner pokona mah. Cara oh iya Usman teh kumaha dina usaha kumaha dina infak dia lawan gitu ya gitu. Oh berarti iya beunghar anu tujuanna kabeungharan ieu teh bisa dijadikeun ladang pi surga urang dan tadi. Itu. Yang pasti. Ilmu bisnis pasti. Berarti ya ilmu surga oge nya ilmu agama oge pasti gitu, ilmu surga oge pasti. Surga teh keur tukang dagang gitu, keur nu beunghar, keur ahli ibadah. Jadi bagi-bagi tugas di surat Al-Baqarah eta teh. Walikulli wijhatun huwa muwaliha. Surga teh keur masing-masing potensi. Jadi aya nu asup surga ku hartana teh Utsman bin Affan, aya nu ku tanagana Zubair bin Awam, pira oge Zubair bin Awam mah satya ka nabi. Setiap nabi perang di antarana Zubair bin Awam anu pang satyana ngasongkeun makanan dan minuman pramusaji pira oge. Ketika Zubair bin Awam meninggal dalam peperangan, maka kata Nabi, wangi surga sudah tercium untuk Zubair bin Awam. Teka caritakeun waket ibadah nama henteu nu kacaritakeun teh satyana potensi berarti Si aya wae. tak eta aya kelompok Hawari disebut teh aya we di mana dina unggal kahadean teh siga urang kudunan wios lah tempat nama itu tangjang didu di dieu we matuhkeun lain tempatna wungkul sararea milu udunan sararea milu ngahadiran. Nah itu bagian potensi-potensi anu dihijikeun. Ulah wae anak matan pada udunan teh.
Eta mah kauntungan tina ngarugikeun batur. Aya jadi kagetnya bahaya mah nanti kapanasaran gitu nya pertanyaan. Kan Allah teh ngajanjikeun contohna dina infak sedekah ya nya dina dikali 7 dikali 10 kan eta teh janji Allah. Al-Qur'an. Terus kan manusiawi misalkan orang teh infak 100.000 ya contohna ya. Sebenarnya we cenah jadi 1 juta. So aya hitung-hitungan gitu. Tak upami niat gitu kan nanti upami niatna gitu nya niat teh dukung saya dengan harapan tadi ya niat eta disebut karena Allah da emang Allah ngajadikeun gitu ada nabi karena urusan dunia gitu iya ku Allah ge di pasihan alternatif eta ngancirna kumaha anu bener-bener karena Allah mah nalika ku Allah can digantian teu kecewa eta unggul anu ngabedakeun mah lamun kecewa berarti anu tadi teh mana niat karena Allah teh padahal ku Allah teh pasihan alternatif manja abil hasanati falahu asyru amsalha. Barang siapa yang menciptakan 1 poin kebaikan, maka 10 kontan cash itu. Jadi cash hari sampai dagoan mah Allah ngawadul. Mustahil Allah dusta. Jadi lamun urang infak 10.000 dagoan engke isuk pageto saminggu ka nu bakal datang kasutna kontan kalikeun 10 tina 10.000 100.000 bakal datang. Ngan alternatif kedua lamun teu digantian ku Allah harita eta dipending diakumulasi jadi nilai 100 lamun teu 10 100 mun teu 100 700 gitu kan 100 teh hartina surga engke we rek surga rek ayeuna lamun ayeuna 10 tikel digantian ku Allah pek tarima ngan kudu nyieun deui keur surgana anu 100 na anu di kontanan mah matak anu alus mah tong ngaharepkeun naon da Allah ge maha meuniga hayang digantian ayeuna gantian urang nyeun deui terus takek ayeuna teh hasil infak iraha tak itu tah teh logika mah kadinya jadi moal leungit energi abadi teh eta berarti meunang niat kitu oge nya kenge ulah kecewa lamun nalika jangan dibalang tah kudu leuwih bunga kudu di bunga engke di surga sabab dirapelkeun 100 teh mending mana ganti surga mamarukan ngan bentukna energi itu kekal kan jadi aksi min reaksi itu orang migawe hiji perkara ku poin iya tapi gantina malibir jadi lebih loba lebih berharga siga infak 5.000 perak lah sering dicontohkan kita menafkahkan uang nominal 5.000 kepada orang yang minta-minta kita tidak mengharap bahwa uang 5.000 itu kembali dari orang yang minta-minta itu pantenya lamun ngaharep tidinya manehna jadi bisa mere ka urang jadi leuwih jadi urang miskin atuh saluhureun urang ya ulah tidinya maka dengan jalan yang lain min haitsu la yahtasib itu energi abadi itu dengan jalan yang lewat jalan lain jalur lain apa gantinya dengan uang 5.000 rupiah hati menjadi tenang ibadah menjadi semangat keluarga kita bahagia anak tergoreng adat pemajikan kita nambah sejadi itu teh berkah tina anu 5.000 perak tadi teh pek werek mana eta mah kitu nya tah sidik moal 50.000 mah gede teuing cenah kami misalkan kami kaicalan barang misalkan terus aku orang teh nya di ikhtiaran misalnya kami larian anak tapi misalkan tos we diikhlaskeun nah jadi sedekah naon perkara oge anu urang yakin yen eta teh lain rezeki urang milik karek milik tadi nya tah can jadi rezeki tapi nalika diikhlaskeun jadi rezeki sabab teh sarua jeung nganapkahkeun harta anu leungit eta tina eueuh jadi real deui nah jadi kahadean daripada urang murang maring nasteung terjadi kehadean pok lebok ku teteh cenah anu tadi mana nilai kehadeanana itu leuwih inti gitu bari bulutus bari nyinti matak mending diikhlas da secara logika oge teu narima enak ku kulutus jeung ikhlas nilaina sarua anger teu katarima leungit teh sarua tapi secara moral vertikal ka Allah anu kadua anu bakal jadi nilai kehadean mah digantian mata aya doa khusus geuning mun urang narima musibah teh geungannya Allahumma ajurni
fi musibati yang digantian manya eta bahasa anu cangkorang bongkang tapi yang bernilai dari Allah manya Allah ngawadul pasti digantian syaratna eta ikhlaskeun da ku logika ge geus teu narima lamun urang teu ngaikhlaskeun rek naon bakal kagantian lamun teu diikhlaskeun kalau kanyelek kana angen apa nya si goreng dulu geus teh cenah naon dikaluarkeun bahasa-bahasa nu Nah, teu ai upami kieu Ustaz. Dina masalah bab ikhlas ya nya. Kan urang teh ngurus anak pamajikan teh ikhlas. Ya. Kan tanggung jawab urang gitu ikhlas. Hiji waktu pas ya jeung pamajikan teh. Oh dia sok diugit-ugit nih Ustaz pamajikan. Anu Coba tahu dihitung dicaritakeun gitu. memaafkan tapi tidak melupakan ya. Dicaritakeun kitu nya teh misalkan ngaran-ngaran pasya mah ngaran teh pasya mah berarti adu ego lah urang ego berarti Iya. ego. Terus kurangnya diugit-ugit deui ya. Ini contohnya lain pengalamannya lain pengalaman dia. kemari ngaret ke Pak RW atuh Contoh. Nah hal eta kalebet ikhlas atau napi henteu. nah, motifnya jadi aya nilai pendidikan aya anu eta mah ngadidik supaya mana teh ulah kalalanjuan gitu kalau niat mendidik itu bagus tapi lamun niatna tina ego urang hayang ngawewirang hayang ngajatuhkeun nah eta nu teu kenging mah eta mah ngadidik alus we menit teu narimakeun kana kanya salah kita na teu ingat kana kahadian cing apan ceuk Allah ge kadinya maksudna manganta dipokeun ya jadi ngingetan pamajikan supaya sadar matak nalika amak mah da teu dianggap omongan bener atuh keur amak mah tapi eta jadi pelajaran teu dianggap goreng da urang satenya ahna ge Urang-urang ya maksudnya. anger we ikhlas urang teh nu disebut aya ikhlas aya teu ikhlas aya ria geuning nya bahasa teh ria teh lamun urang hayang disebut ikhlas ria teh kasusna pupujian yang disebut ikhlas jelema nu sombong teh jelema anu hayang disebut teu sombong turutan di dieu cenah teu sombong teh sombong nu kitu teh lalawara teh tak itu terserah ekspresi tapi dah Allah mah uningakan niat orang alimum bizati sudur Allah maha mengetahui apa yang ada dalam isi hati kita jadi niatkan eta mah pembelajaran ulah minang teuing gitu teh tah lamun geus mimiti nincak kana minang teuing pok deui eta mimiti geus menyerempet eta geus adat ngami nang da tih lagi apan fungsi diomongkeun eta teh hayo we ngabibirang pamajikan akhirna teh misalna ngasehatan ku cara kasar jigna mah mun minang mah tanya di habisna lah kita balik di kana ayat anu tadi mah ta'wil tafsir karena ingatan urang Allah supaya urang ingetin urang teh ti mana asal proses urang kumaha perjalanan nu panjang diingetan ku cara nu keras piraku rek kufur ka Allah di sasanikeun kana surat al-baqarah anu tadi piraku rek kufur ka Allah sanajan sarua Allah ujug-ujug aya jelema anu teu percaya kana dihudangkeunna ti jero kubur a idza kunna idzaman nakhirah surat tanya nalika nabi nerangkeun yen jelema anu geus maot anu tulang taleng geus remuk kete bakal dihudangkeun deui maranehna malah nolak piraku tulang taleng geus remuk kitu mah jeung bisa ngajang elek deui hirup deui eta mah pernyataan jalma kafir ta ayat ieu ge ngelingan urang sangkan balik ka purwadaksi ka diri anu urang asal teu aya harti teu aya nanaon tina makhluk anu hina hirup teh ngan dihirupkeun lantaran ku Allah geus ditiupkeun roh teh ya tidinya ngamimiti ngalalakon nasib hade goreng urang ta ieu ku dipikiran nalika urang ayeuna nangtukeun hirup tungtung hirup urang teh rek alus teh nepi butut teh anu tadi didiskusikeun maka doa ti Nabi anu sinerat dina Al-Qur'an surat Ali Imran 183 nya ya doa tungtung hirup alus teh kudu dijaga Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar kita disebut-sebut doa husnul khotimah dan Gusti mugi anjeun ngawafatkeun abdi sadaya bareng sareng wafatna jalma-jalma anu soleh husnul khotimah teh pokona malam rek logika mah pek wae rek macikeun rek maceuh
rek eureug hirup tunggul di palud catang di rumpak oke asal tuntung hirup nu alus ari bisa mah itu bungkul cacakna tadi geuning ciriang sepido Ya udah terakhir ya mah hiji deui. oh Daya liwat dan diskusi bener nah upami tadi ilmu agama itu pasti bahwa ilmu pisurga itu pasti asa bisa ngalakukeunana. Terus ilmu kadunyaan ge pasti asal mampu aja ngalakukeunana. Tapi ketika ada kasus misalnya nya nu karawas urang-urang nah ada urang urang-urang ku abdi sorangan gitu usaha teh geus di hotel gitu cekasan nama tapi hasilna can aya pan tadi mah saur ustad dina urusan agama mah aya anu digantianana engke jaga di surga tah upami urusan nanti urusan kadunyaan misalnya urusan dina bab usaha ada nepi bab anu sanesna nah aya anu hasilna teh emang ku Allah diskenariokeun bahwa engke weh maneh mah non teh beungharna di engke di keakhiratkeun gitu si nya ada ninggal usahana misalkan atas kitu kieu tapi urang teh aya dina kaayaan kieu weh gitu. Kulak canggem dinya teh nya. Sangat mewakili. Mewakili urang-urang mewakili usaha teh. Tapi kieu Di mejaan urang-urang abdi. Surat tante wabtagi fi ma atakallahu darul akhirata walatan sanasibaka sok berarti hotat mudah keur kabagjaan kahirupan akhirat tapi ulah poho bagian dunia anjeunnya dan diparentah banyak bagian dunia anjeun teh geus dikulak canggem tapi rahasia udah gue ka mana tepi na ikhtiar we kanya kitu maksudna mah Di hasil teu nama hasil nama nu tadi teh rahasia. ngan hade goreng tina ikhtiar urang Allah moal nanggeui ti bongkokna teh ya. Ari geus di ikhtiar mah nah miskin wae tapi ahli surga. Kitu. Jadi ahli surga nanti ku kamiskinanana. Da urang geus ikhtiar. Ikhtiarna sadar yen eta teh ikhtiar bakal moal salah ngalarapkeunana lamun geus ikhtiar mah teu kabagean dunya oge. Tak kadinya meureun lumpat teh nya. Jeung meunang nilai tina kasabaran kitu wae Tah eta ikhlasna tina ikhlasna tentremnya bakal tentrem tina jengkelna tina kuat dina narima coba baturna biheung kuat cenah kitu-kitu teuing hirup teh batur mah bro di juru bro dipantau ngalayak di tengah imah jelema nu beunghar ieu mah cekup di juru ceprotna pantau ngabayabah di tengah imah jelema Karena ikhtiar mah Pak jadi karena paniatan urang ya. leres Jadi segala sesuatu ge jadi karena Allah ibadah gitu. leres sareng sing yakin yang urang teh bakal hasil kitu we yakin bakal hasil ngan teuing ayeuna teuing engke jaga di akhirat tah kitu sareng nalika urang teh kitu wae oh iya hasil urang teh hasil sakitu teh eta bukti di Allah kalau tadi pikanya untung tengah gantung maneh ge lah bandingkeunna jeung jelema anu frustasi jeung jelema anu teu kuat iman ditentukeun hasil mah paling itu kayak di akhir hayatna bah hitung-hitungan mohon dina akhir hayatna bakal aya jelema anu can hasil teh can aya hasil da can pae can maot ulah aya nepi ka maotna sia tong aya bahasa kitu teh dina syariat mah sanajan manehna di dunya gitu pan idealisme hirup ti nabi dibagi teh ka hiji fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah bagja dunya bagja akhirat di dunya nya caka beunghar pada ngahormat boga kedudukan jabatan terus deket ka Allah taqarrub bagja dunya akhirat oge bagja ngan lamun teu aya nu kahiji urusan nasib teh ya cenah teu kaudag dunya teh da memang jeung nasib heuh kade akhirat mah malahu fid dunya wa fil akhirati hasanah najan dunya teu kabagean akhirat mah ulah teu kabagean eta kadua beresnya nu katilu tapi sanajan lain pilihan tapi leuheung keneh nu katilu mah malahu fid dunya hasanah wa malahu fil akhirah najan di dunya namanya kabagean nya caka ngan akhirat cilaka leuheung keneh eta mah leuheung lah kitu sanajan lain pilihan nya atuh pada ngahormat di dunya hirup rucah kumaha jadi presiden gitu di dunia teh saja wah eta mah pasti sadaya sapok-pokkeun kan cukup we ku saurang da lain presiden mana urang mah ditangtugannya lamun nyebut inisial eta bahaya ieu mah teu disebutkeun nah ieu mah presiden Israel misalnya terus maju ka dieu presiden Garut misalnya
Kan kaopat fala takunir rabi'ah nu kaopat mah ulah jadi malahu fid dunya wa malahu fil akhirah geus dunya teu kabagean sangsara aduh akhirat silakan ulah eta mah rugi eta sama anu sok depo salot jeung para maksudin menang depo nanti menang injil Tapi aya oge geuning teh anu cenah dadunya mah muter cenah. nya Teuing ayeuna teu acan. iki film ada tas si cepot dulu karunya teuing lah kumaha Dunya mah da muter cenah. Sina nolo sampai itu si cepot kalau nanti Yang power pas kebagian anak baterainya bel. ayo si cepot Mang Ian ya lah milu hadir piluan Cepot hadir di pilueun Mang Cepot. sakitu banyak setengah bah alhamdulillah jadi di awal di akhir Sajam tengahnya. sanaos nya ieu mah obrolan improv teu make konsep ngahaja urang ngarah bebas obrolan teh tah mudah-mudahan aya nu bisa digaris sanatnya aya manfaat lah kanggo sadayana sakitulah kayak urang ngobrol deui dina waktu anu jongjon anu sanes kulo qouli hada wastagfirullah li wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh